Tilu Sadulur Official Kalayan Reus Midangkeun Dongeng Sunda Nu Dipuluh Gunaga Tong Hilang Diantos Komen Like Subscribe Sarang aktifkeun tombol notifikasina Supados teka kantun Carios-carios Ti Tilu Sadulur Official Hurip Sunda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah. Tepang dangu deui sareng Kang Ajib na acara ngadongeng ti tilu sadulur official anu dipidangkeun kalayan reueus kangge palawargi sadayana. Dina waktos ieu urang teh nuju ngagarap cerita nu dipulut ku nagara cutatan tina buku Hijrah Siliwangi episode anu kahiji seri anu kasalapan. Mangga menghilap di subscribe sareng like share oge diantos kritik saran sareng salam silaturahmina di kolom komentar oge diaktifkeun tombol notifikasina supados teu kekantun tina upload dan cerita-cerita Sunda di Tilu Sadulur Official hanca nu katunda waktos dinten kamari upami telepat mah parantos dugi ka kieu euy dina waktu ayeuna dewek tek nyebarkeun anak buah ka kidul ka kalayan ka kulon keun kawecan mah ku dewek sabab di dieu teh diunggal tungtung lembur aya jelema beunghar nya eta dua ditungtung lembur di bek kidul nya eta jelema beunghar teh nu katelahna Mang Uding atawa palabae euy ditungtung belah kaler nya eta Haji Mangesur nu beunghar teh bek di kulon mah urang ngaranjah nu gareulis bae dewek gerek mun kawetan dek ngaranjah nu gareulis ye dek cek Bang Martobi barang rek seuri teh kalakah kaselek batuk mak manangna jeung dewek ku ngadengekeun lamun dewek keur ngumumkeun teh ulah teh yumping dina waktosna aya pangaranan doge di lemur sing asyong mangagira dangukeun disiarkeun ku poe-poe Cuk. Siram deui. Ari si aing atuh make jeung dia murpolpo sagala direk dipolpo sagala si dia mana polpo. Tah. Upami telapat mah hancan katuna 200 dinten kamari teh parantos dugi ka dinya nya mitra. Mangga urang sami-sami lajengkeun deui bae kumaha jujungna ieu cerios. Kumaha leungjeunna ieu cerios salajengna. Nu dipulut ku nagara cutatan tina buku Hijrah Siliwangi episode kahiji dina seri anu kasalapan Hurip Sunda. Jadi gitu, woy. Kedewek kawetan, woy. Sok silaing ka kidul, ka kaler, ka kulon. Gitu tak, woy. Si awuk ka kidul. Dewek kawetan. Si Iban ka kaler. Muka kulon si Ehol. Wuk diuk si mali, wuk. Dago ring mah, ncah ditah di yuk, yuk, yuk. Kuring ncah yuk, yuk. Ditah di yuk, yuk, yuk. Caksi habu jiga nu rek ngereper we mun jaman ayeuna mitra ieu teh ku pangarang ngahaja di
sesuaikan sarang keayaan zaman ayeuna, tapi zaman nama zaman kapungkur, zaman nama mun karakter-karakter begana disesuaikan sarang zaman ayeuna supados para nonoman-nonoman teh seueur anu ngadangkeun salambat Gusti wa tetang salaku pangarangna. Mudah-mudahan sing disehatkeun saralawasna. Nah, silai nyerita teh kitu, sabuk. Cuk, Mbah Marda Tobi nyerita. Iya, namang begitu, cerita nanti. Cuk, si Iban, ini gue nyerita. Iya, cek, gak jangan begitinya, jadi. Cek, ehol, kepiluin nih. Dak uding menyari tanang geus kieu euy ulah wae loba teuing komentar euy kabatur lamun batur nyari tanang geus kieu ulah loba teuing komentar cikido Ari si lain na kawina bina teuing sesawuk ceuk Mbah Martobi deui keur kitu lare ngaliwat ngarona tapi bega-bega harita langsung nyararumput di tempat penyumputan masing-masing. Di kidulnya ka kidul, di kalernya di ka kaler, di kulonnya ka kulon, di kawetan-kawetan. Siawu ka kidul. Rita teh, Iban ka kaler, Ehol ka kulon, nu kawetanana nya eta Bah Martobi sorangan. Teu karo-karo gelona, ngaranna ge kitu. Ari si Ridwan mah jibrut, ari mah ngempret-ngempret kelek. Jadi lamun papangi pasti patemalan eta teh mun papangi teh tanghi cek eta cek ari eta mah ku Ridwan tanghi cek Ridwan kitu eta palawargi patemalanna anu jalali brut teh nya heuh da puguhna ge memang pagadaganna juga kitu atuh. Eta nu ngaronda barang lar teh ngaliwat ka anu ka kidul, anu ka kaler, anu ka kulon jeung anu ka wetan. Disampakeun ku saurang-saurangna begal. Cung. Carita kadenge Bah Olot keur ribut jeung Bah Martobi. Urang aya digana sia mah teh niatku teu hade jigana. Urusan aing setan ya. Ceuk Bah Martobi bari langsung kita masang deh. Pasti geus moal bisa disingkahan deui ributan teh atuh. Harita Bah Martobi ninggalan rajang geus sia dipihelan ku musuh. Hareupna nyempong ti kenca deuk ngagedor kana puhu ceurina musuh. Musuhna nu rek digedor teh harita embungeun mikeun puhu ceurina. Gilek ku si Bah Olot ngagilekeun sirahna ka kenca sabab sieun beunang atuh. Tapi ijiran Bah Olot ngalahan. Eta kureup teh ngan saukur tipuan bungkul nyempong harita teh ti tukang hiuk ngena pisan kana sirah tukang ayuh sia cing Bah Olot aki-aki kol maneh mah ngajedoh ka di mah ulah ngaronda sia ngaripukeun batur nu rek usaha sia urang ayar nya ge juga si kawajiban ngajaga lembur sia rayak ya Allah harita teh bari jeung langsung ngahmat kana syukuna nu maksudna dek ngakedor kana palabah atawa rek nocer kana palabah pangka kana nyun jadi musuh tapi nu dek ditajung harita langsung ngagablagkeun awakna ka tukang dina gerakan kalakai murag katebak angin Bah Olot harita palangka kana rek dibales deh ditajung ku musuhna sarua mah ngagunakeun ge gerakan kalakai murag katebak angin dikawanisikeun jeung gerakan jukut riu. Ari sia gerakan teh juga naon sedan cuk musuhna nafsu kalau sina ingin jadi kitu cuk Olot eh aki-aki pun kumana sia Ridwan harita disampakeun ku Iban. Ridwan jeung Iban harita geus saling hareupan siap bikin kelut sedangkeun ari disampakeun harita teh ku Ehol. Idrus disampakeun ku Siawu geus campuh di kidul di kaler di kulon jeung di wetan. Ngarangan pinanan yang badan, Pablo. Cuk, Iban. Sabar tau, heng, gala. Cuk, Ridwan. Sekayang dari tenat, ya. Yang pas pisan kena celina si Iban. Kerma suing di temong-temong bibir nanti. Bingan saya yang banyak dapat kritik itu pisan, aduh.
Ridwan. Hanya bihan lah selain mah. Cuk Ridwan doi. Siak kalah naik aning gunung aja nanti iya. Awas, nama yang nanya aning-aning nembongan imah nak bang lebih erik mau. Cuk ibat harita tu. Marah jangka si Ridwan. Ini gerakan. Malang putung perut nak siap nak kedorkan dadaan. Kita kisuk Ridwan. Si Iban harita ngakua kekanyuan Ridwan harita kesedih tukangan. Si Iban harita langsung ngahumatkan dampal sukuna jatuk najong kana bujur na. Ini pulang aja iya. Ayo ke mabak aja nanti iya iya iya. Ulah tersumin ini nama pasina gerak pengelaran wayang golek. Dalam bahju hari ini balawarni. Cek si Iban harita kalau ngumumkan pengelaran wayang golek mitra. Bagi nafsu atuh harita Ridwan. Manehna langsung ngagunakeun gerakan heulang ngagalaprak siap pikeun jang-jang heulang atau siap pikeun ngabindi nu jadi musuhna siap pertaha langsung leungeun kencana neke pasti sian kana tarang anu jadi lawannya ta si Iban. Aduh ablang sia harayangeun sia cukup dipalesku oncokan pasti sian kana angenna Ridwan. Ridwan teh ngutahkeun deui sampeun dari tadi karek didahar teh dijieul deui. Nyebrot pisan kana beungeutna si Iban. Goblok. Kurang ajar sia. Selain teh kurang ajar ka aing. Ridwan ari ka teh pas pisan kana beungeutna si. Goblok sia aing kana diongkeun anjing sia. Cek si Iban. Nafsu harita. Tanghi. Kalah ini menurut hingga belum siya. Langsung kereta Ridwan nyeruduk. Ya si Iban nyeruduk kereta dinagrakan badak mabok. Rek maksudnya rek ngebedahkan beteng menjadi musuh. Kereta Ridwan ramakah lengan dinagrakan merak simpir hiu. Cetak. Kereta diadu kekuatan ke semua bisa disingkahan daya. Iban bakat tingguk. Kereta langsung nyabut siku-siku katut badogna sekaligus. Aduh makai si hingga belum deh. Cek Ridwan kita serat mana nak nyambut badog jeng siku-siku ane siap pikiran dengan musuh-musuh nak mawa pakarang dua mana nak mawa pakarang dua badog dari Ridwan kita nyempong tiken carik mapas karena menyentuh jadi lawan tang ditaki cerita teh bulicak bulinong biji sini tina dua badog anu diadu siku na Iban kita nyempong ti katuhut maksudna merek narok kana sirah na si Ridwan. Trang ditakis ku Ridwan gerakan cirupit urang. Yuk cebron. Kajongan suku katuhun na Ridwan pas pisan benang kana bincurang na nuja dilawan. Aduh mamlong ya aduh. Cek Iban cerik. Sebab pas pisan kana tulang kering na pisan na tukab kenangan ku suku musuh anu memang na jebrag. Nyari ya aing ngobrol karani kieu-kieu aing geus ngene MC wayang golek. Cek Iban. Pajar genta MC wayang golek wargi aduh ampun. Hari-hari dua ningali musuhna keur engke-engkean sababnya nyautan atuh pas pisan bincurang na ditajong ku Ridwan ngeunah nya sia mah ceuk Ridwan ngeunah goblok jadi sieun ya Ridwan ecek Iban harita teh langsung ngahambatkeun di badogna maksudna rek narok kana mun-munanana Ridwan Ridwan harita langsung dipapag ku dua bedog jeung siku-sikuna. Ayah eta Iban oge ngagunakeun dua pakarang. Tatatang. Dua pakarang harita langsung diadu kenceuk ka tuh. Ridwan jeung Iban harita pada mundur duanana ka tukang sabab kadorong ku tanagana masing-masing. Tetela dina tanagana mah saimbang. Urang kocapkeun deui bah kolot harita teh campuh jeung bah martobi. Sil tajong sil pabuk sil tarok jeung sajabana. Di memang bah kolot boga aji batu karang anu kacida ampuhna. Sarua di bah martobi ge boga aji watu karang anu kacida ampuhna ditaro ku bedog musuh dengan saukur bolong calanana hungkul. Harita bedogna bah olot nyempong ti tukang mun maksudna rek ngagabres kana punukna. Memang punuk teh kalemahanan nu jadi lawan. Bah martobi harita langsung ngakilekeun awakna ka kenca dibalikeun 80 derajat ka kenca sabab sieun kabeunangan ku bedog jadi musuh. Tang eta bedog langsung harita diadu deui
kemang seuneu harita langsung picil tina dua bedog. Di antara Bah Olot jeung Bah Martowi geus jago oge silaing teh sia Bah Olot. Nah jeung silaing bisa ngukir mapak mega. Aing bisa iya. Kocapkeun harita si Ehol nu keur pat tunggalan jeung Ari harita teh. Lagi aing anjing. Ceuk si Ari. Ceuk si Ehol ari teh. Langsung ngahumatkeun siku-sikuna eta Ehol. Nu maksudna rek gagecok pisan kana palabah gonok lakina si Ari. Tapi Ari teh cingeun harita langsung mandang ngahumatkeun siku-sikuna eta tang ditakiskeun. Siku-siku Ari teh. Sabab memang nada sieun manehna geus najan ku siku-siku, siku-siku mah memang teu seukeut tapi embung ari kudu kabeunangan gonok laki mah da anggereng gabres lila-lila. Sok sanajan manehna boga aji batu karang tapi da memang can sampurna pisan. Aturan kangge Bah Awi anu ngagaduhan channel YouTube Bah Awi Official selaku pendongeng oge sok ngaguar carita Jaka Santang Gumilar sareng sajabana sajabana. Aturan salam pangguan oti sim kuring Aji Prian Syati tilu sadulur Official. Kalian mudah-mudahan Bah Awi sing aya dina kaayaan sehat walafiat nyangakeun carita nu judulna nu dipulutku nagara. Si Ari harita langsung ngahambatkeun atawa najongkeun si kencana. Nu maksudna rek ngagedor pas pisan kana tuur jadi musuh anu keur ngangkang. Tapi eta ngangkang teh memangna si Ehol oge rek maksudna mah najong. Akhirnya kedua suku diadu. Aduh. Si Ari jeung Ehol anjeun nyeri oi. Berjengung nyusutan acai harita teh gelut. Atuh kepilaan ku musuh. Komis deui eta siku-siku si Ari tengah belentrang pas pisan kana tengah-tengah sirahna. Heat belentrang. Aduh, bapak, tolong deh. Cuk, si Ehol kabeunangan. Mage jeung aya tolong deh sagala. Harita kocapkeun deui si Awuk keur gelut harita. Da puguhna ge memang na embung aing kudu kapiheuan babar kunu jadi musuh mah harita. Si Awuk keur tengah amatkeun peureupna anu maksudna dek ngagedor pas pisan kana beungeutna Idrus. Tapi eta Idrus embung aing kabeunangan ku peureup musuh mah da puguh peureup. Na si Awuk mah memang badag. Eh maneh ulah nyingkah weh. Maneh ulah nyingkah aing rek mabuk maneh yo. Si Awuk kita bareng jeung leungeun kencana Idrus pas pisan keuna kana tak-takna si Hawuk bareng jeung peureup katuhuna duanana diadu atuh bareng wacuk. Si Idrus jeung si Hawuk sarwana euy apa ada nyeri euy aduh cikidot yo. Si Hawuk deui harita Bah Olot ngegorobok sabab memang namanya ampir-ampiran KDC kamu jadi musuhna. Urang lemur cong ular wai oi satari bari langsung mainan nih tirkeun lain ku kokol ku piring ceng sebab bari kudu mau kokol kagar duma lila teuing akhirna mainan kolan piring ceng kuatkeun ka ngablentreng tarik atuh kadengi ta sisi lemur kamana-mana kadengi ditakolna teh kusiku-siku teh tang. Kita penting harita mah nu ngaruna teh unyung harita teh Rudi jeung Pak RT siap pikeun mantuan. Harita si Bah Martobi dikepung ku tilu urang calma Bah Olot Pak RT jeung si Rudi. Hayu urang ributna jeung urang ayeuna mah. Alah. Cik Sundi, ari jeung rek geluk ngawi euy. Ngawi mah ngadegung sakali duduk di luhur panggung leuleuk. Ceuk, Bah Martobi nafsu. Kita langsung ngambatkeun badog-badan nu maksudna rek meulahkeun sirahna Rudi. Tang ditakis ku Rudi. Cerek kabeunangan Rudi. Ku esoba latih anu teu kanyahoan datang timana-timana na sabab siku-siku nambah Martobi geus nyalelep diganti ku pesoba latih anu memang geus diancokeun pikeun nu tadina mah rek dibake jang narok kana sirahna Bah
olot tapi kalah karudi nu kabeunangan nyaeta walikat jero lumayan eta lempagan peso balati teh. Aduh nyeri, aduh deui jeung harita manehna langsung ungkeun tadi namanya diteruskeun ku sodokan bado genabah martobi. Tiba martobi harita ka nyawan aya siku-siku nu ngablentrang pas pisan kana sirana. Aduh kurunyung harita urang lembur ngalut bari marawa obor bari marawa badog sabadog da sabadog nu karet karudang sare atuh dah dir teh masih keneh narempel dina pipina dina bibirna nu kahudangkeun teh anu keneh masih keneh rucang riceung galieur tapi nya puguh harita teh naonna dicabut en mawa gayung wae ka dina teh pakarangna teh naonna nu sakiranna bisa dibawa itu kaayaan anak harita saking kuriweuhna. Obor harita tinggal lebur. Ayo kepung, majau. Bah martobi, ningali kaayaan kitu mah moal untupan ari kudu ngayonan urang lembur anu kacida lobana mah. Sabab dirina mikir mun misalkeun dirina dina waktu ayeuna kudu eleh babar atawa eleh jajaten ku urang lembur. Manehna mah bisa deui ngabega. Akhirna manehna mutuskeun pikeun ngagunakeun jurus petak jagat. Nyata mun manehna ngahoak sakali urang lembur pasti rubuh di antarana 7 detikin ke 10 urang wae masa kali ngahoak. Bah martobi geus nyiapkeun tanaga. Harita Ning Tias, Asmi, Nyem, Sardini, Katut Prana geus gerak jurut pating garaje turun ti imahna manglebe. Manglebe geus harita teu tinggaleun marawa bedog jeung pakarang sejena. Teteh lagi dieu biji lobanina Ning Tias. Tingali main manehna teh kungsi diwara kumang lebe ka atut bapaan. Nang pangartina sajajar pisan jeung lanceuk-lanceuk jeung Lasmi Katut Prana. Atuh da memang nai uyah mah teh es kaluhur jeung teng maruteng ngabenyit anak cengceleng anak manaku kuncungan teh. Di dieu Ning Tias harita turun tekandang ngapikeun ngayunan jadi musuh. Aduh cilaka aing cicerana mah. Wah, jadi yang menggunakan petak jagat sirasakeun di dehem wae sakali modar kabeh urang ngeburu. Kaler harita. Si Auk sarua kitu di anu keur disanghareupan harita teh ku Idrus. Sarua di manana garek make kekuatan anu memangna bisa dianeuk. Nyaeta rek ngagunakeun jurus-jurus pamacan anu memangna bisa ngarubuhkeun sababaraha urang lembur wae. Tuluy manehna rek ngagunakeun jurus petak jagat warahan tiba martobi sarua sanggeusna manehna bisa ngarubuhkeun ulang lembur heula sawareh di beh kulon harita teh Ci Ehon bisa ngareupan ku Ari sarua rek ngagunakeun jurus-jurus anu memang bisa dianalkeun di wetan sarua kitu kaayaanana nyaeta Iban anu bisa ngarepan ku Ridwan anu aya di tukangeunana rajeg urang lembur anu geus siap belasan bedog jeung siku-sikuna siap pikeun ngacak-ngacak jeung narok anggota tubuhna Iban mana rek ngeunakeun ilmu pamungkas. Aduh ngeun datang urang lembur aya dalang cenah datang jeung Iban jeung nyumong kitu disangkana meureun cik manehna mah rek lalajo wayang meureunan urang lembur teh padahal mah da wayang na ge eueuh rek naon lalajo nu jelas mah rek ngepung manehna palawangi hapunten anu kahiyuhun rehna dina waktu ieu nyinalang sanya jumping nya enjing ka dieu deui nya insyaallah nya enjing wayang pasti aduh anjeun jadi aduh cok si Iban anu lajong kitu kan omong ka mana karep goblok siap. Oh, ini aing rebut sia. Gantian Ridwan itu langsung lompat ngabiribit hayang kacai. Masih keneh karasa lieur jeung sebelna tadi beuteungna kungsi di babuk ku Iban teh. Tong ini sia teh. Cek aing aya gantian rebut sia. Iya. Kurang lembur saurang. Bari langsung nyempong bedog da tikenca. Maksud darek narok kana sirah gigirna Iban. Iban teh jeungeun harita langsung ngawatkeun bedog na yuk pang ditakiskeun. Teu kana hoan peureupna Iban harita nyasar kana parang urang lembur. Aduh nyeri deh. Urang lembur kabeunangan ku peureupna Iban
sekarang datang juga bodangan doi doi cakar pun. Dan putong hilap enjing sumpengnya dan panayagan amni. Cek Iban, nawaran jadi panayagan. Silain tong amana karapai siya. Munda kelut-kelut. Munda kere-kere jengai. Cok siya. Wain datangkan kabeh jeng buru-buru siya kadi. Tang-tang wain. Kurang lembur itu tadi nafsu bakatin penyeri tarang nabi di babu mah dina mandang ahmad keun siku-siku nanung di aya dina leungeun kencah yuk blentrang pisan kana sirahna si Iban. Aduh nyeri euy MC dalak MC wayang golek di babu sirah aing geuyuh cuk Iban geus ceurik wae cerita sebab heula Lutna teh kitu dibarengin jeung heureuy teh. Mun ayeuna silip mabuk, silip panting, silip bobok, silip tarok teh sanyana be. Memang urang lembur memang pangartina memang teu bisa dianggap enteng. Kitu bae da puguh kabeh diwarah ku palebe. Datang kerja rata-rata barudak ngoraan memang na geus ngiluan paguron palebe. Anu sok diayakeun unggal poe Sabtu. Palebe ngajar urang lembur teh. Teu kosong-kosong teuing. Nyata naga jero menang 100% pasti boga-boga bae. Dina kaayaan harita memang ribut kacida. Urang lembur geujigan urek ngepung bagong harita teh mawa obor. Aya oge nu mawa suluh jeung songsong geujigan urek ngaliwet. Harita songsong dibabukeun pas pisan beunang kana sirahna si Iban. Yuk cepron enyuh. Ayuh kenyuy. MC dibabukeun nuhun di bagong aduh. Bermius harit bani si Iban. Perenggeng hari terlompat di seming kerana kadudungan. Ayo juri. Udah, maju. Lembur itu tecing pertek lompatan tiken ngudang. Ayo, ngayangin. Aki-aki yang karet cager nyeri cangkeng lagi ngilung ngudang. Sing horengnya tak aki-aki tenajung kana batu. Tak pas pisan diharapin batu, nah tetek ulut pangutahan. Nah, si Ridwan teno tadi utah. Atuh koleang sorodot kumulakan ayah yung cangkengnya si Dewi cik si Aki cangkeng karek kecagur ke sayang lompatan ya ngaku beraga tu ayuh aduh nyawanya bawa hayum aduh aduh ini culungan ya Aki cik si Aki nah kurang sih ngamu cikgu naon Aki itu lagi cikgu dan naon jangan nyari jumpu cium-curungan ayo batu nak cikgu dan naon goblok sih ah cikgu si Aki nafsu lain mana nanu tulungan ah batu nanu digeserkan kurang lembur aduh ampun kalah batu nanu digeserkan kurang lembur aduh ya hawa tos tinggi batu cikgu dan naon batu naki ayo si aing tulungan malin batu nak sih cik cagur cik si Aki berkata humar urung wer nyihan maneh atuh bekatin ku nyeri jeung curungan penang kana batu jeung sungutna de pas tadi ngajungkil balik teh pas pisan kana utah urut Ridwan tadi geut teh nu akhirna disangke eta si Aki eta jelema da malum jelema edan atuh batu nu bium ku si Aki kalabuhan teh dibabawa we aduh ya watos ki batu duh tos teh nyawaan deui ya hampura batu mana yang geus pulih ka jati pulang ka asal innalillahi wa inna ilaihi rajiun aduh ampun teh parantos waktosna maneh teh geringan batu dipunut kunu torok-tok hanya kapisan kalawargi waktosna kabujing ngerok-tok insyaallah dina sanes waktos urang teraskeun di bae padaran dongin sundaan digarap ku simkuring kang aji di tilu sadulur official aturun kana peratusanna hapunten tina samudaya ning kalapatan nada tawakup ka sadayana diantos kritik sareng saran di kolom komentar diantos subscribe sareng like share oge aktifkeun tombol notifikasina lindungi diri dan keluarga dari paparan COVID-19 dengan cara menjaga jarak mencuci tangan menggunakan sabun mengurangi mobilitas dan berolahragalah dengan teratur, makan dengan teratur, tidur dengan teratur, agar kita terhindar dari paparan COVID-19. Ingat, jauhi kerumunan. Menggunakan masker itu adalah harga mati. Tidak menggunakan masker, bisa mati. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hurip Sunda, waluya Sunda.